نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد اللهم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا Pimpinan pesantren Sukamana yang saya hormati, guru-guru dan para pengajar serta dewan santri yang saya hormati, sepuh-sepuh para tokoh masyarakat anu kuring dihormat, santri-santri, santriyin wa santriyat yang Bapak cintai. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah, di malam Rabu ini Bapak dikasih anugerah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa bersilaturahmi, berkumpul bersama semua keluarga pesantren Sukamana, baik pimpinan, guru-guru, para pengajar yang ada di lingkungan Yayasan Ki Hajar Mustofa, masyarakat dan santri-santri yang ganteng-ganteng dan cantik-cantik ini. Dan soleh-solehahnya. Bapak tidak ada tujuan lain ke sini kecuali khidmat saja kepada pimpinan pesantren Sukamana. Beliau menyuruh Bapak untuk mengisi acara maulid dan peringatan hari santri di pesantren ini. Tidak ada pilihan bagi Bapak kecuali taat kepadanya. Bapak bergembira, bahagia sekali bertemu dengan santri-santri tunas-tunas bangsa sebagai penerus pelestari nilai-nilai ajaran Islam yang hakiki. Mengapa ada yang hakiki? Kalau Bapak mengatakan ada yang hakiki karena sekarang ada yang melestarikan nilai-nilai Islam yang gadungan. Pengajaran yang diberikan di pesantren Sukamana adalah kitab-kitab yang merupakan mutiara-mutiara yang telah didapatkan oleh para ulama, didapatkan oleh mereka dari lautan Al-Quran dan As-Sunnah. Para ulama yang kapabel di dalam keilmuannya menggali, mengarungi, menyelami lautan Al-Quran dan As-Sunnah. Mereka mampu berenang di dalam gelombang yang sangat besar. Mereka
menyelam ke dasar lautan Al-Quran dan As-Sunnah sehingga mereka mendapatkan mutiara-mutiara, dan mutiara itu disebarkan kepada orang-orang di seluruh dunia, dan kamu termasuk orang yang menerima mutiara itu. Itu adalah nilai-nilai Islam yang betul-betul digali oleh para ahli, sehingga yang kita dapatkan adalah mutiara-mutiara beneran. Mengapa Bapak bilang demikian? Karena sekarang ada yang mempromosikan batu-batu pantai. Itu batu-batu dari pantai, dan dikatakan inilah mutiara. Kebetulan yang menerima kata-kata mereka yang mendagangkan batu dari pantai disebut mutiara itu, kebetulan mereka itu tidak tahu bahwa itu mutiara gadungan, bahwa itu hanyalah batu-batu dari pinggir laut, dari pantai. Para santri, kalau belum paham, Bapak tamsilkan kembali. Nilai-nilai al-Islam terkandung di dalam Al-Quran dan As-Sunnah. Termasuk qiyas dan ijma pun itu hasil pengambilan dari As-Sunnah, dari Al-Quran dan As-Sunnah. Qiyas diharuskan oleh Al-Quran, fa'tabiru, kamu harus mengambil pelajaran, dan mengambil pelajaran tiada lain kecuali qiyas. Ijma pun harus dipegang karena Al-Quran mengatakan seperti itu. Al-Quran mengatakan wa may yushaqiqillaha wa rasulahu wa yattabi' sabila ghairil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Orang yang menentang Allah dan Rasul dan mengikuti jalan selain jalan mukminin, maka kami akan menguasakan sesuatu kepadanya, sesuatu yang bisa menguasainya, dan akan kami masukkan ke neraka. Jadi yang tidak berpegang kepada al-ijma dan al-qiyas pun melanggar Al-Quran. Tapi intinya semuanya nilai-nilai al-Islam itu diambil dari Al-Quran dan As-Sunnah. Anak-anak santri, Al-Quran dan As-Sunnah itu kalau ditamsilkan bahrun la sahilalah, bagaikan lautan yang tak bertepi, lautan anu teu aya tungtungna. Mun lautan biasa mah aya tungtungna, lamun urang menyeberang kan itu wah beak sakitu, aya batas-batasna. Tapi menyelami Al-Quran sareng As-Sunnah moal aya habisnya. Itu lautannya penuh gelombang, oke, sangat dalam. Hal yang paling berharga yang ada di lautan itu adalah mutiara-mutiara, kan? Mutiara. Cing ari mutiara aya di luhur atau di handap? Di handap itu. Kalau kita ingin mendapatkan mutiara, pasti kita harus mengarungi gelombang-gelombang, dan pasti kita harus menyelam. Dan mengarungi gelombang-gelombang itu memang memerlukan orang yang bisa mengarungi itu. Hari Bapak mah tersebut bisa, ya. Kuriak-riak mengesan kegesieun namanya, boro-boro gelombang. Kakarek dipaparkeun karena nahu sorok bagi seragam ringis kan gitu.
Eta teh riak-riakna nahu sorok teh kan. Riak-riakna can kana gelombang. Mufradatul alfad, kosakata itu bahasa Arab harus dikuasai. Mengapa harus dikuasai? Lantaran Al-Quran bahasa Arab, As-Sunnah bahasa Arab. Mun bahasa Inggris mah teu kudu baca bahasa Arab. Mun Al-Quran bahasa Inggris teu kudu make ngaji bahasa Arab. Kudu memahami segala mufradatul alfad. Kosakata Arab itu minimal kita itu sampai kepada ad-darajatul wusta. Ad-darajatul wusta lughatan wa arabiyatan wa usulan wa balaghatan. Minimal itu. Jadi sampai tingkat menengah ke atas menurut Syekh Tajuddin Ibnu Subki. Tapi kalau menurut ayahnya Taqiyuddin As-Subki tidak bisa hanya ad-darajatul wusta. Harus orang yang sampai ad-darajatul ulya, tingkat tinggi, menguasai kosakata Arab, menguasai sorof, qawaidul binyah, qawaidul tanzih, nahwu, qawaidul uslub, balaghah, itu ilmu-ilmu kebahasaan bahasa Arab. Mengapa harus dimiliki? Karena memang bahasa Al-Quran, bahasa As-Sunnah, bahasa apa? Arab. Arek kumaha menggali bahasa Arab ngantur tina terjemah depan. Arek kumaha ngagali Al-Quran jeung As-Sunnah nu teu apal nahwu sorof. Eta mah jelema nu uriak-riak lautan oge geus ieu, boro-boro nyebrang. Kemudian cukup ngantul sakitu tapi kudu apal usul fikih. Mengapa harus tahu usul fikih? Usul fikih itu alat untuk istinbat, menggali Al-Quran dan As-Sunnah. Karena sekalipun tahu qawaidul binyah, qawaidul uslub, qawaidul tanzih, kosakatanya lengkap, tapi tidak memahami usul fikih, mereka tidak akan mampu menggali hukum-hukum, nilai-nilai yang terkandung di dalam Al-Quran dan As-Sunnah. Karena itu alatul istinbat. Gitu. Jadi Al-Quran Sunnah teh sawahna gitu kan? Gitu. Sawahna mal bisa eta sawah dimanfaatkeun lamun teu boga alat-alat pikeun ngagalina. Itu atawa kemampuan. Nah, ilmu-ilmu yang didapatkan oleh kamu di dalam kitab-kitab itu hasil para ulama yang memang mampu untuk itu. Jadi merupakan mutiara-mutiara, dan kamu mutiara itu oleh kamu harus dipelihara. Itu ayeuna dina medsos, dina sagala anu matak bahaya lamun teu masantren itu anu ngadagangkeun batu lantaran teu mampu, orang-orang anu teu mampu menyeberang lautan soropna oge itu kota layu kotilu kotlan itu aya naon deui geuning nasibna wae geus teu bisa rek kumaha. Eta ngobrolkeun tentang hukum, jalma-jalma nu teu bisa nasib-nasib aja. Eta anu kuriak-kuriak gelombang nungkul oge geus gurimis. Ditanya we kairani da mah misal. Ditanya julumiah ge mah misal. Jika sobaba Zaidun Arfon jadi naon teuing cenah. Tapi ngobrolkeun hukum. Sunnah, wah keras. Kajian sekali pertemuan juga di sini tahu sunnah dan bid'ah. Di pasantren mah kusabab ngagulung sunnah, tahunan oge teh manggih-manggih cenah kana bid'ah jeung sunnah teh. Kan aya jelema nu kitu.
Pantes sapoe ge babari jadinya mah dadagangna dagang batu. Ngajak jelema ka sisi pantai babari kan. Ngajak jelema ka sisi pantai nyokot batu tah ieu mutiara. Oh ieu mutiara teh ceuk nu bodoh. Babari. Tapi coba kalau ingin menjelaskan ke tengah lautan kepada orang-orang itu sulit. Jadi untuk mendapatkan mutiara mah sulit. Itu bagian kamu. Eta mah nu kajian sapoe dua poe ge apal bid'ah sunnah eta teh batu unggul. Ngan disebut mutiara. Dulu katipu, harusnya. Ya bodoh. Ngan duka itu lu ngomongna, duka memang ngabobodo, duka manehna ge bodoh gitu kan. Rumah bodoh nggak bodoh batu lagi. Tak gitu. Ari ngajelaskeun mutiara nu aya di dasar lautan ka orang-orang anu teu bisa berenang, teu bisa mengarungan sulit. Tapi ngajelaskeun batu di sisi pantai, gitu kan? Bisa digusur ka sisi pantai mah teu bisa ngajaga. Ayo urang ka sisi pantai. Tah ieu kana batu teh mutiara. Anu belegub, oh ieu mutiara. Gitu kan. Sapoe ge beres. Nipu nu kitu mah. Harus beratna urang teh kudu ngajelaskeun mutiara. Pikeun urang para santri keun we mun teh mah teu paham betul bahwa itu mutiara. Tapi yakinlah bahwa ini mutiara-mutiara hasil penyelaman orang-orang yang ahli. Al-a'immatul arba'ah, para imam yang 4 ribuan tahun teu aya nu ngagugat. Tingali para pengikutna, para ahli fikih, para ahli hadis, para ahli tafsir semua ikut kepada beliau. Imam Bukhari teh taklid ke Imam Syafi'i. Itu ahli hadis muhaddis. Ibnu Hajar al-Asqalani muhaddis. Taklid ke Imam Syafi'i. An-Nawawi ar-Ramli. Kemudian Abu Ishaq Asy-Syairazi itu fuqaha taklid ke Imam Syafi'i. Kemudian para mufassirin banyak sekali taklid ke Imam Ibnu Katsir madhab Syafi'i. Itu teu aya nu ngagugat. Nah ari kuno ayeuna cenah kitu kan ya. Madhab Syafi'i. Itu orang-orang yang tidak tahu mutiara, hanya tahu batu dianggap mutiara. Itu. Jadi dalam kesempatan ini Bapak besar harapan kepada anak-anak yang Bapak cintai, itu kamu ini adalah pelanjut, itu pelestari mutiara-mutiara itu. Jangan sampai kamu membuang mutiara-mutiara yang didapatkan dari Sukamana ini itu tergoda oleh batu-batu pantai. Ada pulang ke rumah ada yang nawarin batu, inilah mutiara, ada katipu batu panu gitu mah sanes mutiara gitu kan. Ada itu. Jangan sampai ditukar mutiara yang kamu dapatkan dari Sukamana. Sukamana itu pelestari nilai-nilai mutiara yang didapatkan oleh para ulama dan diterapkan kepada kamu. Itu ditransfer ke kamu serap. Jangan sampai kamu menukar mutiara-mutiara ini kalau sudah kembali ke kampung ada yang dagang batu nanti dan kamu tukar mutiara ini dengan batu-batu itu. Terus saya bahasana udah kamu gitu, Pak itu mah batu, terus saya gitulah ya. Batu ya.
Sur Pak Acep ke batu tekeng sur bapak tekeng ya. Lah bapak mau make pangaruh Pak Acep nu agang di babana mah ya. Gitu. Jadi alhamdulillah Bapak bisa ngobrol dengan saudara-saudara sebagai tunas-tunas bangsa yang akan melanjutkan perjuangan Bapak Kiai Haji Acep Thohir Fuad di sini itu dan membawa nilai-nilai yang beliau tanamkan kepada saudara-saudara nanti. Jangan tinggalkan, jangan tanggalkan. Ada beberapa alumni mungkin yang menanggalkan hal induk yang itu nilai-nilai yang diajarkan di Sukamana tapi tematut hirupna teh ya. Mau ada matut da teu marok. Itu teu marok. Di Sukamana diajarkan kudu jadi hamba Allah, itu balik ka lemur jadi pangeran tah jadi gitu kan. Mal bener pakai baju pangeran ada komron ya. Itu anak-anakku yang saya cintai, sehubungan dengan peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW, karena memang peringatan Maulid ini sebagai salah satu ekspresi kita, ekspresi cinta kita kepada Rasulullah SAW, di mana dengan modal cinta kepada Rasulullah SAW kita punya harapan bisa bersama-sama dengan beliau nanti di akhirat. Seorang Arabi datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, rajulun yuhibbu qauman wa lam yalhaq bihim. Rasul, aya jalmi cinta ka hiji kaum tapi sesah tepang. Duh kahartos tada Badawi mah orang kampung. Ari Nabi Madinah orang kota. Jadi hese penakar Rasul tapi cinta gitu maksudnya. Aya kaum di ditu tuh kaum anjeunana cinta ka Rasulullah sareng para sahabat tapi itu bisa tepang dah orang kampung bau lisung orang jono. Itu saur Rasul almarhum aman ahabba, seseorang bakal sasarengan jeung anu dicintain jeung idolana. Waduh eta bungana Badawi nya. Badawi melalui kampung Tibatan orang anu di Bandung teh Baduy ya. Jadi orang kayak Baduy genutan Badawi ya. Orang Arabi. Nah, mudah-mudahan kita diterima ya peringatan Maulid ini diterima oleh Allah sebagai ekspresi cinta kita kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang dengan diterimanya kecintaan kita bisa bersama-sama beserta Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Waasnya dina poe-poe nu oreng-erengan teh dina kiamah alabatan di lapangan 17 Agustus mana saya. Urang dina balkon jeung Rasul bari gaya teh lu jika teh leuwih hebat batan jeung bupati ngarenengnya dina itu bari sombong oge geus teu doraka baik-baik kiamah marek sombong ge pek bae wah sia aing deuleu ieu mana naon marek doraka hari ayeuna mah ada doraka kayak gitu adanya. Nah, jadi mudah-mudahan kita diterima sebagai orang-orang yang menyintai Rasulullah. Tapi kata Al-Ghazali di dalam ihyanya bahwa cinta kepada Rasulullah dan kepada siapapun sebetulnya hanyalah cabang dari cinta kepada Allah. Karena cinta hakiki kita sebetulnya hanyalah kepada Allah. Itu kita memuji wanita yang cantik,
Waduh, saya suka kepada wanita ini. Wah, sempurna sekali ini wanita. Lebih kapeng peongan. Diputing, itu bisa kudang, udah sarewai. Memuji seorang wanita, ia cantik, ia soleh, ia cerdas. Wah, saya suka sekali, saya cinta kepadanya. Itu hakikatnya cinta kepada siapa? Allah. Karena yang menciptakan wanita itu siapa? Siapa yang indah? Yang indah adalah. Apakah pantas kita mencintai Allah? Pantas kita mencintai Allah? Itu suatu keniscayaan. Suatu keniscayaan. Masakan Allah itu zat anu parantos bisa ngerti bahasa Indonesianya, ganti ke bahasa Inggris koma ya tanya. Zat yang memberikan ada pada kita tanpa kita minta. Ada cik urang memeh aya fungsi nyuwunkeun heula ka Allah, Gusti ayakeun abdi. Oh, hanya ngadua. Teu pernah ngadua, Gusti nyuwunkeun diayakeun, tapi ujug-ujug di aya. Teu cekap aya eta butuh keur nempo bere panon. Pernah minta panon ka Allah? Henteu. Dibere dikasih pendengaran. Pernah kita minta pendengaran tidak? Dikasih alat untuk mencium. Kakare ku corona urusan gede penciuman jadi riweuh kan. Enggak. Mungkin ada pengalaman sebahagian di sini. Kalau Bapak tidak berpengalaman. Kan riweuh kamari anu positif corona itu kabebeng sepian enak cok dia. Bari urang teu apa nu kana rahasiana nu ieu mah mun ngomong ka dieu. Coba ieu teh apa seungit teu ka dieu. Mun ngadengekeun teu kieu tapi kieu. Eta. Padahal yang nama molongo sami. Urang teu milu ngatur eta dipaparinkeun ku Allah. Jeung hebat nyiptakeun anak kieu, coba lamun ceulik kieu ka luhur he kahujanan alah tara. Bari pantas itu lebih teuing itu lebih teuing itu koplok siga onana siga gajah kan itu siga monyet itu kan pantas nyuwunkeun urang diukir gitu kan nyuwunkeun teh dipasihan. Sehingga apa yang kita butuhkan di dalam badan ini Allah berikan tanpa kita meminta. Para santri, lamun urang ngan dipasihan nu disuhunkeun ku urang. Ku Allah teh kakara ku Allah dipasihan lamun disuhunkeun. Wah, loba nu teu kapentana. Anu perlu urang dina badan ieu sigana getih ge mal kapentana. Gusti abdi nyuwunkeun getih, Gusti abdi nyuwunkeun paru-paru, Gusti abdi nyuwunkeun jantung, Gusti abdi nyuwunkeun cepil, Gusti abdi nyuwunkeun saca. Wah, beunang SD buukna 100 ciki. SD kudu ngitung buuk mata sabaraha. Harusnya pori-pori mungkin teu kapenta, nu kabebeng meureun teu. Teu kabikeun ku Allah mun pori-pori teu kapenta. Manten? Padahal penting pisan pori-pori. Itu kalau bakanyu teu kapenta. Aya kanyutan sikina teu kapenta.
Tapi itu dipenta penting kabeh oke dipasihkeun sagalana. Wah, bageus Allah teh bageus teh. Sabaraha fungsi mayar insyaallah. Cik atuh bayar 50 perak we cek Allah teh kitu tepat. Itu hanya fasilitas badan saja. Tidak cukup. Allah memberikan lagi di sini keinginan dan kebencian. Coba lamun orang tidak dikasih keinginan, tidak dikasih kebencian, malah hirup. Di bareng gubrak sudah dikasih keinginan, bener? Oh, wah, bareng gubrak asongan pentil susu. Malaikat ninyot namun Allah memberikan keinginan di bayi. Kalau tidak memberikan selera makan di bayi. Anugerah kan? Keinginan itu anugerah. Seandainya Allah tidak memberikan selera makan di bayi, ya asongan nanaon nolak saminggu maot tah. Sabulan lho rek nawa satuan pek wae lah ya. Kan malahnya itu berkembang dikasih kebencian, bapak di Sukahidang tadi dia di supiran ku Kang Agor mau salamet tahun Kang Agor itu diberi kebencian. Asa naon mengkol mobil eta mun belok kitu dipengkolkeun sieun nabrak itu benci nabrak. Mun teu aya kebencian, aya mobil nyerempet, damang wes. Mengapa kita menghindar dari bahaya? Karena ada kebencian sih. Di mana eta kebencian? Di Allah. Penting. Keinginan dan kebencian itu sangat penting. Kalau Al-Ghazali mengatakan syahwat dan ghadab itu sangat syahwat selera, ya selera. Ghadab itu adalah kebencian itu. Kita benci celaka. Itu. Wah, lamun supir-supir teu boga ghadab, teu boga kebencian, aya jurang ya nyerepet damang we. Bakuna nabrak kieu we. Mengkol oge moal mah dipengkolkeun keun cenah nabrakna. Karena teh ari urang pernah nyieun nu kitu dina diri urang teu? Henteu, tapi dibere. Wow. Dipasihan gratis. Itu kan ulah berlebihan. Dina benu goreng teh keinginan yang berlebihan, kebencian yang berlebihan yang tidak teratur. Makan, kalau minum jangan berlebihan. Geus kitu teh urang dibere kahayang. Itu dibere kakeul. Allah teh miwarang nu dipi kahayang di kulu surau teh. Kuluna ka jelema ieu meulin ka mana kulu lain ya. Kulu wasrobu itu perintah. Kamu harus tahu itu fi'il amar. Kudu dahar, wasrobu jeung kudu nginum. Da keur mah hayang dahar teh kan gitu. Allah teh sudah memberikan selera makan, memberikan selera untuk minum, diperintahkan lagi. Harus makan, harus minum. Jadi tidak boleh tidak makan, tidak boleh tidak minum, harus makan. Cik lamun melaksanakan perintah Allah diganyar moal. Diganyar. Harus abdi teh hoyong-hoyong ke tuang bade we, kudunya gitu. Dari piwarang ku Allah jadi gitu. Jadi hoyong-hoyong ke tuang bade we tuang. Dari piwarang ku Allah tadi ganyar. Harus hoyong-hoyong ke ngaleueut bade we ngaleueut dari piwarang ku Allah. Harus nya urang teh dibere mulut
keur alatna da semesing dititah dahar oge hayang tapi teu beres sungut ieu rada urang dibere ka hayang dahar dibere ka hayang minum dipiwarang di dahar jeung minum teu dibere mulutna piraku diteng-tengkeun tina ceuk dina mulut alat-alatna keur ngagayem pantes dina ceuli mah teu aya huntuan aya dina mulut teh diayakeun rasa aduh eta rasa anu pahit anu amis saha eta nu masihan pahit urang mah ngantur kitu duh amis duh haseum teu dirasakeun eta teh pamaparin Allah karasa lamun geus mati rasa we aya jelema nu mati rasa teu karasa amis pahit da teu hayang daharna dipaksa sok kena maksakeun atuh beli da teu ngeunah aing mah cenah asa tatal kan kitu luar biasa itu Allah pantaskah kita mencintai zat seperti itu pantas tidak cukup Allah memberikan selera dari kita tapi disiapkan Allah mengasih selera makan selera minum memerintahkan makan memerintahkan minum tapi wala tusrifu jangan berlebihan namun berlebihan kolesterol dan ngalanggar teu cukup Allah ngantun memberi kita ingin makan ingin minum disana di ieu naon dewasa di gede wadah sangguna di dinya aya nya disiapkeun beuteungna disiapkeun keur miceuna keur sagala teu cukup kitu tapi disiapkeun deui minumanana jeung naon deui makananana disiapkeun jeung nu parok deui minumanana teh ku Allah teh naon cai sugan ku Allah teh minuman teh siapkeun teh seuneu asa teu pantes nginum seuneu mah kan da tiasa wae Allah teh tah paling minuman mah seuneu tiasa wae ka umat Islam keur bebersih naon cai coba lamun ku Allah ditaklifna urang bersih teh kurang gaji heus atawa ku taneuh begitu pas pisan Allah teh naklif ka urang teh bebersih ku naon cai ka Bani Israil bareto mun kena najis Bani Israil teh bisa dikumaha ku cai Bani Israil mah kudu dikeureut kulitna mun kana najis teh luk teh tai cak-cak teu bisa dikumaha ku cai keureut ka kulitna nu katai cak-cakan oh ka umat Islam nyaman pantas dicintai Allah pantas dicintai manya teu cinta kana kitu manya itu nah cinta kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu sebagai cinta cabang dari cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mengapa kita mencintai Rasul? Karena Rasul dicintai oleh zat yang dicintai oleh kita. Ada Rasul itu menjadi Habibullah, kekasih Allah, kekasih zat yang dicintai. Itu ari anu mencintai seseorang pasti mencintai kalau dicintai oleh seseorang itu santri-santri mencintai Pak Acep Thohir sadayana pasti mencintai orang-orang yang dicintai ku Pak Acep putra-putri Pak Acep eta pantes dicintai ku santri-santri sadayana ngewa cinta ke Pak Acep tapi kaputrana keuheuh teu kaci bohong cintana gadungan itu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai makhluk Allah yang di atas segalanya di atas semua makhluk itu baik pengenalannya terhadap Allah ilmunya paling banyak di antara makhluk-makhluk Allah. Kemudian kekayaannya paling kaya Rasulullah dibanding dengan semua makhluk Allah.
Itu dibanding semua manusia. Nah, cenah beunghar kumaha kieu santri. Ya. Rasulullah teh beunghar kumaha, kaya kumaha. Ada orang mah kayana kaya monyet pergi kan. Kayana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dunia. Rasulullah itu dikasih mafatihu khazainil al oleh Allah teh. Kunci pembuka gudang-gudang bumi semuanya. Rasulullah tinggal cekrek guludung gue kabeh oge harta. Dunia ge taluk sadayana. Gitu dah, mangga Rasul abdi kanggo Gusti sumping barongkok dunia oge. Ya Rasulullah. Gunung Uhud nawaran abdi siap janten emas kanggo Gusti. Dina suatu waktu Rasulullah kapenang ku Abu Bakar kikituan tah. Lalu Abu Bakar nah Rasul da teh saha eta Rasul kikituan. Dunia Abu Bakar cenah tuh nawaran ka kuring. Itu palu rek nyerahkeun dirina ka kuring. Itu ditolak ku kuring. Itu si anu ditawaran dunia sausina ieu nolak beunghar teu. Beunghar kira-kira teu. Beunghar teh butuh hartina. Urang mah ditawaran apaan saja di gablok. Artinya fakir butuh. Artinya ieu mah dunia sadayana rek disangakeun nolak walah beungharna luar biasa. Teu butuh aing mah nu kitu macam. Saur Burdah atuh darek kumaha Rasul butuh kana dunia. Dunia oge kan diayakeun teh karana aya Rasul. Artinya rek kumaha Rasulullah butuh kana dunia sementara gitu. Dunia ayana oge ku sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gitu. Bagaimana Rasulullah make terkapepet kudu butuh ka dunia, sedangkan dunia moal aya tanpa Rasul. Paling ge dunia butuh ka saha? Ka Rasulullah. Betapa kayanya Rasul. Ilmunya paling tinggi, kayanya paling kaya lebih dari siapapun. Itu. Kemudian apalagi gantengnya juga paling ganteng sa dunia. Tapi Rasul tetap dalam nilai-nilai yang dikasihkan oleh Allah kepadanya. Para santri, cinta kepada Rasul itu tidak cukup hanya diusahadi, hanya cukup diupayakan. Rasul abdi cinta, ya Habibi, ya Rasulullah, ya Habibi, ya Rasulullah. Gitu we. Di wirid eta mah cukup. Cinta itu harus diekspresikan dengan sikap. Pertama, untuk merealisasikan cinta kepada Rasul itu adalah taat. Taat kagugu, turut taat. Taat itu apa? Melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Rasul dan meninggalkan segala yang dilarang. Taat itu kepada perintah dan larangan. Itu tekaji urang ngaku cinta lamun teu taat. Aya urang almanba anu cinta ka urang mah nya almuna. Almanba teh nu manehnya. Si kumaha masa? Almanba keneh ieu teh. Oh, bisi-bisi loba. Almuna mah itunya almuna teh kan harapan laki-laki gitu kan. Cita-cita. Itu. Aya seorang pemuda ulahan mampamuna katanya, seorang pemuda anu betul-betul cinta ke seorang pemudi wanoja. Cek eta istri teh Kang abdi nuju di saung kahujanan ieu bade wangsul itu hujan ageung
pangjemputkeun nyanak payung tidinya, nyanak motor. Wah, lamun bener cinta dah kajenna naon lah. Gerdah harga rupanya tinggal aduh itu sini gitu kan gitu. Keur kesempatan nya. Untung butuh. Wah, pasti gitu. Eta lamun bener-bener naon cinta. Nu cinta itu taat anu dicintai. Innal muhibba liman yuhabbu muti'. Orang yang cinta itu taat kepada yang dicintainya. Kalau tidak taat, bohong. Lamun sineng Kang, abdi kahujanan di dieu di saung. Pang jemputkeun ka dieu. Lah atuh ini teh sorangan lah. Lah bohong cinta nanti gitu. Gombal. Areuseun. Kitu-kitu wae atuh kali wae ini sorangan. Bohong. Ada seorang suami di Bandung ieu mah ini bobodohnya. Seorang suami di Bandung cinta pisan ka bojona. Itu bojona teh lagi ngidam keur nyiram gitu ya. Nyiram mareuneuh nya. Terhamil ngidam. Biasa lagi ngidam suka banyak keinginan yang enggak kan gitu. Hayang nyocol sirah buta kadang-kadang. Ya mah kasih bapak nate kasih suami nate nu di Bandung pilihan Bandung Selatan tahu sebut genteng di mana-mana ya gitu. Karena bisa jadi di dia ayah orang mana ya itu Kang cenah hoyong debegan anu aya di Sumedang itu gua teh cedona hoyong debegan anu dari Sumedang eta init ke Sumedang milarinya kan debegan di Sumedang udah mah bobodo we atunya api-api ke Sumedang gitu di mana we di Cileunyi atuh gitu kan gitu jauh itu eta mah nya taat pisan ka Sumedang kan itu debegan mah kan akurat tuh di Bandung jeung di Sumedang ge debegan mah gitu padahal mah kapipir api-api menila ke mana pun beri gelah kira-kira segera jam ke Sumedang karena balik kan you mah ini ke Sumedang oh gitu itu cinta innal muhibba liman yuhabbu muti kekuatan cinta itu luar biasa itu luar biasa nah kita kalau memang cinta kepada Rasulullah maka taat kepadanya dan cinta itu mendorong kita taat kepadanya itu luar biasa. Moal aya nu kaberangan subuh, aya. Sarewae subuh, nu dewasa biasa nu sok sarewae nya. Sadesan. Tah aya. Itu. Memang di dalam Al-Qur'an disebutkan Allah mengatakan mayyuti'ir rasul faqad ata'allah. Barang siapa yang menaati Rasul dia sudah menaati Allah. Begitu. Jadi kita itu inginnya taat kepada siapa? Allah. Tapi kata Allah lihat saja Rasul, bagaimana saja perintah Rasul. Barang siapa yang taat kepada Rasul sudah taat kepada Allah. Karena kalau kita ngobrol dengan Allah tidak bisa kan? Yang ingin kita taati Allah. Tapi kata Allah, barang siapa yang taat kepada Rasul, taat kepada Allah. Jadi ekspresikan cinta kita kepada Allah, cinta kita kepada Rasul itu dengan menaatinya. Yang kedua, dengan ittiba, mengikuti. Mengikuti itu apa? Ari nuturkeun mah ulah miheulaan lempang teh. Encan-encan acan Rasul nyarita geus terolong ulah ya. Ulah miheulaan lempang. Ka Rasulullah harus ittiba mengikuti jejak langkah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari belakang teu kenging nyanyahoana. Itu
Lain orang nuduhkeun jalan ka dia Rasul jalanan. Ulah gitu dah Rasul. Rasul nu kudu nuduhkeun jalan urang. Harusnya ka dia jalanna urang nuturkeun. Ulang-ulang kali dia yo jalan. Rasul sina nuturkeun ulah ewah lain ittiba gitu. Ulah dipungkal pengkol karena sakahayang urang. Itu ittiba mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu juga ekspresi cinta kita kepada Allah. Harusnya ekspresi kita kepada Allah itu dengan ittiba kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teu bisa kakara pingsu. Urang tadi cinta bu abdi teh ka Allah. Da musyrikin ke cintaun ka Allah teh. Ya, cinta ke Allah tapi itu ketaatan ke Allah urang sangeunahna kumaha urang we ka Allah mah taat arek kitu ka Allah taatna teh kitu arek mau diringan seuneukkeun nek mah urang we teu kaci margi surah Allah qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'u. Katakan oleh Muhammad, jika kamu betul-betul cinta kepada Allah, maka untuk mengekspresikan cinta kepada Allah itu fattabi'uni, ikuti aku. Allah mengatakan seperti itu. Bahwa untuk mengekspresikan cinta kepada Allah itu adalah dengan cara mutaba'atul Rasul, dengan ittiba kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ittiba, nuturkeun. Ulang mingguan. Itu kata-kata itu dikatakan kepada orang-orang musyrikin Mekah. Begini asalnya. Orang musyrikin Mekah itu mencintai Allah. Mencintai Allah karena tahu kita kalau tidak ada sinar-sinar dari Rasulullah pun kita sudah cinta kepada Allah, cuma tidak tahu bagaimana caranya cinta. Tuh nu dilaleuweung, nu animisme, dinamisme teh, ngaekspresikeun cinta ka Allah hakikatna teh. Lantaran sadar di luar kita ada zat yang maha kuasa. Mengapa? Pengalaman dari kesehariannya ada keinginan yang itu dilaksanakan untuk mencapai keinginan gagal. Tiba-tiba dia tidak mengharapkan apapun, datang. Oh, aya nu ngatur. Lain urang geuningan nu ngatur teh, aya zat nu ngatur. Tah hayang we ngadeukeutkeun diri ka eta, ka zat nu ngatur eta. Tuluy ngahulukeun seuneu tengah peuting, hu. Arang sorangan. Urang mah diwartosan, tuturkeun Rasulullah. Bageurah. Asa eta musyrikin. Kamu musyrikin kieu. Musyrikin teh mencintai Allah, tapi mengekspresikannya itu dengan menjajarkan patung-patung orang soleh. Orang-orang yang soleh. Di dalam Bukhari, di Ka'bah itu asalnya ada patung Ibrahim, Nabi Ibrahim, ada patung Ismail, ada patung Maryam, ada patung Siti Maryam. Itu orang-orang soleh dan orang-orang soleh yang lainnya banyak. Geus kacaritakeun. Jadi orang-orang soleh teh dimonumentalkeun gitu ku patung-patung. Tuluy aranjeunna teh nyembah kana patung jelema-jelema soleh eta. Ditanya, kunaon maraneh batu atau disembah? Bahasa orang musyrik, bahasana mana'buduhum illa liyuqarribuna ilallahi zulfa. Bahasana gitu. Kami tidak menyembah patung-patung ini kecuali agar patung-patung orang soleh ini membuat kita dekat dengan Allah dengan sedekat-dekatnya. Jadi hayang deket nama jeung saha? Jeung Allah. Musyrikin teh ngan carana ku nyembah patung. Ari musyrikin apalun Allah. Zaman sebut musyrikin atuh apalun Allah mah atuh ateis. Musyrikin apalun Allah teh. Sok geura sok. Pangjawabkeun wala in sa'atahum man khalaqas samawati wal ardh teruskeun. Oh.
Jika kamu bertanya kepada orang musyrik, siapa yang menciptakan langit dan bumi? Mereka berkata, Allah. Itu musyrikin. Siapa yang menurunkan rezeki dari langit, dari bumi? Mengatakan Allah. Mereka itu cinta kepada zat yang memiliki langit dan bumi, merasa manfaat, rezeki yang diatur oleh Allah. Cinta, tapi mengekspresikan cintanya salah. Salah. Sakarep ingsun nyembah patung-patung. Saya mah dari nyembah ieu mangankeun ku ieu ngarah ditepikeun urang deukeut ka Allah. Liukor ribuna, untuk agar mereka mendekatkan kita ilallah kepada Allah. Zulfa, dengan sedekat-dekatnya. Itu turun ayat Muhammad bejakeun qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Bejaan Muhammad ku anjeun, lamun memang ente sadaya cinta ka Allah, lain kitu carana. Fattabi'uni, tuturkeun saya. Allah ngawartosan bahwa untuk mengekspresikan cinta kepada Allah itu mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang benar itu. Kalau orang nuturkeun Rasul kumaha, da abdi mah terang, tuturkeun ulama. Harusnya orang-orang yang tahu tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aranjeun geus bener datang ka sukamana dalam rangka mutaba'atul Rasul, dalam rangka ittiba kepada Rasulullah, karena kekelilingan jigneungan Rasulullah pada itu kamu kada malmangi. Harusnya malmangi ka mana-mana ge, tapi aya warasana, aya para pewarisna, nyaeta para ulama anu mewarisi ilmu-ilmu anu aya dina kitab-kitab diajarkeun ku para guru di dieu. Eta teh ilmu-ilmu ti para pewaris Nabi anu melestarikan nilai-nilai anu dicana ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak bener langkah ka dieu teh, salah lamun ka terminal ya. Gitu man berdagang ka mana mutaba'atul Rasul cenah di terminal teh kaji dah kudu apal eta jejak langkah. Teu aya di ahli tasawuf nyebutkeun teu aya hiji oge torekat menuju Allah kecuali untuk orang-orang yang mengikuti jejak langkah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saur al-Junaid kullu turuq masjudah. Setiap jalan menuju Allah itu tertutup illa liman ittaba athara Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kecuali orang yang mengikuti jejak langkah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu. Yang ketiga adalah ta'assi. Ta'assi itu meneladani. Pasti orang yang cinta itu suka meneladani yang dicintai. Sok nurutan idolana tuh. Idolana nganggo anting di antingan kan? Onten. Nya idolana teh saha? Main sepak bola sok nganggo antingnya di antingan, udah itu mah rada bodas kulit tadi mah hidung dia. Belobuk gitu ya. Itu. Idolana disoehkeun naonana, tuurna, calana tuurna soehkeun. Itu cirina ngaidolakeun. Teu kaji urang menganggap Rasulullah SAW sebagai idola orang yang dicintai kalau tidak ingin mengikuti, kalau tinggal ingin menyontoh kan gitu. Turutan, ta'assi, lengkap, malepat. Saur Allah eta, saur Allah laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun. Bagi kamu di Rasulullah itu ada contoh yang baik. Atau saur Allah eta kitu. Amun nyontoh bapak nyontoh bahasa macam buku bener. Asa nyontoh Pak Eka luka tah ka Eka marada soleh urusannya. Kan tenan ceng Salman soleh pisan ya. Itu. Nanti dijamin da teu aya laqad kana lakum fi Salman hakim uswatun hasanah. Teu aya ayatna eta. Asa anu dijamin manganggur
mengikuti, mencontoh, menjadikan pola. Itu yang dijadikan pola yang legal dari Allah hanyalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu. Nah sekarang bagi kita apa yang paling penting diikuti? Karena dipotong merah ayatnya sakit-sakitnya. Kalau di jeroan kering, amin untuk kasih di jeroan kering. Oke, sarare mana sarare? Kayaknya nggak disarekeun ku Allah ieu. Pami sarare nunutan eta berarti imanna kuat. Ya dari Amerika makanan kurang iman hese sare teh dibawa. Oke naon? Obat naon? Obat tidur oge teu daek sare. Apa penting teh? Obat tidur geus loba. Udang bae da. Teu iman teh hatena teh ripuh gitu. Galau. Santri bakat ku iman boro-boro di kamar tidur kan. Kenaon ke ngaji ke kibrah we. Eta bakat ku iman. Kuat imanna katanya. Ridho karena cariosan guru. Nya kan kibrah teh ku ridho katanya. Lamun teu ridho mah kan taratina sok urang di kamar rek sare. Aya nu teu suara nu teu pikaresepun di dieu. Aya ieu teh aneh kan gitu. Teu reup bae. Tapi coba musik neng, sarua kan yang nate, dan dipikir resep, tuh, beda tak resep yang resep, lamun ke ngaji gitu, sarane, eta teh bakat trido, kuping suara, tong dicarekan, juga ngimpi tepang sang Rasulullah. Sahabat ngaji, debatur ngaji, imam panggil Rasul. Anu pang penting di teladan di Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sesuai sareng advis Allah adalah khuluq. Khuluq margi Allah dengan nilai Rasul ilmuna, kekayaanana, kakasepanana henteu disebatkan di Al-Quran. Juga Muhammad itu innalaka lawajhan jamilan, innalaka lauluman katsiran daya, innalaka inna liqalbika laghina daya. Tapi wa innaka la'ala khuluqin. Jadi penilaian ada khuluq. Sesungguhnya kamu betul-betul ada di atas khuluq, sikap mental yang agung. Khuluq itu hayatun rasikhatun fin nafsi, suatu sikap jiwa yang sudah betul-betul tertanam di dalam hati. Hayatun rasikhatun fin nafsi, ya? Sikap jiwa yang betul-betul telah tertanam di dalam hati, mental itu, mentalitas. Anha tasdurul amal bisuhulatin wa yusrin min ghairi hajatin ila fikrin wa ruyatin. Yang dari sikap mental yang sudah meresap dalam hati itu lahir sikap-sikap dan ucapan-ucapan dengan mudah. Jadi sikap mentalna halus gitu, perbuatanna halus. Sikap mentalna busuk ya busuk. Sikap mentalna nunutan ya nunutan. Ya kumaha hate nunutan. Sikap mentalna jagjak gitu nya gitu. Kan tapi tong dikeungkeun gitu nya gitu. Da eta mah kalimatan. Kedoraka ya gitu. Oh. Nah, para ibu, para bapak ya gitu. Para hadirin sadaya. Eta khuluq. Rasulullah juga mengatakan bahwa innama bu'istu liutammima makarimah akhlaq. Saya diutus hanya untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Ada lagi akmalul mu'mini imanan
ahsanuhum khuluqa. Ada mukmin yang paling sempurna imannya adalah mukmin yang paling baik khuluqnya, akhlaknya. Ada lagi ad-din husnul khuluq. Apalagi itu agama itu adalah husnul khuluq. Baiknya sikap mental. Oh gitu. Walah tentang husnul khuluq malah loba pisan hadisnya. Itu. Nabi sampai mengatakan seperti tadi, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Saya hanya diutus gitu untuk, karena saya diutus hanya untuk menyempurnakan akhlak yang mulia awal, bukan untuk memberitahukan akhlak yang mulia, tapi menyempurnakan. Karena akhlak mulia itu sudah ada zaman jahiliyah juga. Keur kafir Quraisy teh apalun akhlak mulia teh. Itu dermawan, suka memberi orang, keberanian, sabar, kemudian tabah menghadapi segalanya, segala penderitaan, itu baik kata orang. Kemudian kikir, kemudian epes meer, babarian leweh, ya, goreng, cengeng lah ya. Di situ apal epes meer, masa epes meer, cengeng, cengeng, nah hanya kan ada ayat ilah mahpunah gitu. Nah gitu. Nah Rasul itu diutus hanya untuk menyempurnakan. Nah para bapak, para ibu, menyempurnakan akhlak yang mulia itu dengan memberikan pondasi akhlak, yaitu tauhid. Ulah diartikan, oh itu tauhid, oh eta teh justru maksudnya menyempurnakan akhlak mulia teh tauhid teh ya. Ada. Karena akhlak yang mulia tidak akan sempurna tanpa pondasi tauhid. Bobodohan akhlakna ge gadungan. Sabar karek kasabaran. Gitu. Pas bobodohan tanpa tauhid mah. Apa tauhid? Tauhid itu meyakini bahwa segala sesuatu sumbernya yang maha tunggal. Ada yang hijau, yang putih, yang hitam, yang nunutan, yang yang jag-jag, yang cerdas, yang belet, yang cantik, yang goreng patut, itu yang ganteng. Itu sumbernya adalah yang maha tunggal. Gerak, diam, sumbernya adalah dia. Nupi kasebeleun, nupi karesebut, sumbernya adalah Allah. Nu'minu bil qadar khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Kita meyakini takaran, pincukan terus dipincukan, kalau ditakar. Qadar itu takaran baik dan takaran buruk itu darinya. Yang menyenangkan, yang menyebalkan darinya. Wah, enak lamun gitu mah. Kita cek orang dalam menarik sebelum, nah gitu aja kok repot. Itu kan. Entah. Akhlaknya jadi baik. Coba, kalau kita sadar bahwa sumber segala sesuatu adalah Allah, tauhid. Gus buku yakin mah, tapi sadar. Ada kesadaran, bahkan bisa merasakan lebih kuat lagi. Ada yakin, bahkan menyadari. Sadar, kesadaran. Orang mah yakin disebutkan, tapi sadar mah jarang kan gitu. Goblok, kadang-kadang gitu kan orang gitu. Nah, itu sadar. Kalau kita sedang sadar bahwa sumber segala sesuatu adalah Allah, kemudian datang orang kita sebelum ke orang ujung itu sia banget siga pangal gitu sia. Ka urang teh bobo-bobo.
Asa, pugu-pugu orang teu wau teu naon, ujung-ujungnya reka. Naon sia haja tadi wah. Tatkala orang sedang sadar bahwa semuanya digerakkan oleh siapa? Oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moal aya jelema nu bisa pika sebeleun ka hareupeun urang lamun ku Allah teu kitu. Moal bisa ngagorengkeun urang lamun ku Allah teu digitukeun. Moal begugeun moal. Harusnya urang teh kok aduh Gusti ngutus jalmi kieu ka abdi kan gitu. Utusan Allah eta teh lamun sadarna. Gusti ngutus jalmi kieu ka abdi, nampi Gusti. Atur nuhun abdi teu dijantenkeun jalmi nu nyiduhan batu. Batu nyiduhan abdi. Alhamdulillah eta diciduhan jadi alhamdulillah. Tatkala sadar itu sabarna teh pertama kali kena juga sudah sabar itu as-sabru inda sadmatil ula. Sabar sungguhan itu tatkala gebrakan pertama. Mana tinggal di guru orang sadaya kena bencana, kena anu anjeunna penderitaan anu sekian-sekian. Aya wajah-wajah murung teh aya. Biasa. Itu sabar karena ditempa. Itu tahu sumber segalanya siapa? Yang Maha Tunggal. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu kesabaran itu memang perlu dilatih juga kan untuk menanamkan kesadaran itu. Harus kenal dengan Allah, bahwa Allah Ar-Rabb, ya? Rabb itu Al-Khaliq, Al-Malik, Al-Mudabbir, Al-Murabbi, yang mencipta, yang menguasai, itu kan, yang mengatur, yang mengurus. Kita abad hamba, yang dicipta, dikuasai, diatur, diurus hamba. Orang teh kadang-kadang teu meunahna teh lamun geus make pakaian Allah. Asa nu ngurus, asa nu ngatur, asa nu nangkeun, eta rieuh ka urang. Lamun urang selalu sadar sebagai hamba yang diatur, diurus, datang yang menyebalkan, datang yang menyenangkan, itu hanya diatur, diurus oleh Allah. Kita enjoy saja karena kita hanya hamba. Tapi kalau kita merasa bahwa kita yang mengatur, mengurus, waduh capek lantaran pakai pakaian Allah, komron. Apa komron tuh? Kedodoran, logor teuing, teu pantes. Itulah dan mun teu diurus bae mamal bener tah eta jadi pangeran besar. Kan ngewa cerita kitu teh teu. Ngewa ku batur teh ketemu si eta bahasana cenah lantaran make pakaian Allah. Anggar kudu aing anu kitu tah eta. Saha atuh aing teh? Geus jadi pangeran saeuti. Coba ayeuna nya urang nerapkeun ieu. Eta kenal urang sana Allah kudu kitu. Urang hamba Allah sebagai Rabb harus selalu. Tatkala kita diperintahkan untuk melarang munkar, diperintahkan kan oleh Allah. Kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Karena amar ma'ruf nahyul munkar. Yang diperintahkan itu adalah melarang munkar, bukan menghentikan. Karena yang menghentikan munkar siapa? Allah. Yang mengadakan munkar siapa? Allah. Nu ngayakeun mungkarna Allah, nu meureunkeunna mungkarna Allah. Urang menganti juara nyare sakitu. Jadi lamun aya mungkar teh aja Allah teh. Lim kamungkaran cik dicarek moal ku si eta. Tah kitu ngetes eta teh. Urang dititah nyare sakitu. Tah lamun urang sadar kadinya kurunyung kamungkaran hareupeun urang. Kade urang goblok goblok. Kurunyung kamungkaran hareupeun urang aduh ieu Gusti ngirimkeun kamungkaran kieu mangga Gusti abdi bade nyararang sakumaha Gusti kedah dilarang.
Pek tadi carek ke urang, eureun eta nu mungkar teh, bukan mungkar teh sabada dicarek ke urang teh. Ceuk urang, alhamdulillah Gusti parantos ngalirenkeun mungkar ku sabab abdi. Karesen. Jadi sanu ngalirenkeunana Allah. Gusti parantos ngeureunkeun mungkar, menghentikan mungkar melalui abdi. Janten abdi lumayan gaduh kan? Tahu Rasulullah la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin na'am. Lamun Allah masih hidayah ka seseorang ku sabab anjeun eta leuwih alus ke rajul tibatan dunya parana. Nilaina kajaranana ageung pisan. Cek san masih hidayah Allah lain urang. Kalau menurut itu alhamdulillah Gusti menghentikan mungkar ku sabab abdi janten abdi gaduh ganjaran untuk kieu tuh ku dewek mah eureun bah aing teh teh kitu eta pi omongeun gitu kan salah ayeuna teu eureun wae Allah ngirimkeun mungkar urang sadar Allah eta nu ngirimkeunana ku urang mangga Gusti bade disaram ka abdi dicara ku urang teh eta ku aya wae mungkar. Aduh Gusti teu ngalirenkeun kana mungkar. Cek urang kumaha? Alhamdulillah Gusti ieu mungkar teh ku Gusti diayakeun wae. Ngarah abdi tiasa deui anu nyuruh mungkar enjing. Aya pigawean deui keur isu. Lamun eureun makan abdi pangsiun. Asa? Oh gitu. Terpuji Allah mah tatkala mengirim mungkar kemudian menghentikan mungkar tetap wae terpuji ulah aya terkutuk Allah terkutuk kamu Allah ulah terpuji karena kalau kita kenal dengan Allah moal aya sumpah serapah ayeuna loba anu ngatasnamakeun Allah masa-masa Islam bari teu wujud Allah nyorek mungkar ada aya goblok sia aing teh kudu kumaha ka sia teh ngomong teh atuh padahal goblok terus saha dicarekan nu digoblok-goblok saha Allah keneh kan eta teh ku Allah goblok sia teh eureun wae kunaha atuh sia teh saha Allah Alse nu digoblok-goblok teh tah jelema ayeuna mah kararitu kalau teh goblok-goblok namun latar belakangnya karena memang tidak kenal dengan siapa Allah. Kamu jangan menjadi orang seperti itu. Sekarang sudah beredar menjamur orang-orang yang beribadah kepada Allah dalam keadaan tidak kenal dengannya sehingga ibadahnya merupakan penistaan kepada Allah. Yang dia anggap ibadah itu dalamannya menista Allah. Namun targetnya dunia apa dunia itu kurang kayak Rasulullah SAW pernah ke rumah suci ya itu ia mencontohkan orang dan Rasul atas daras Rasul tatkala dihadapkan kepada kebandelan orang-orang kafir wah eta kudu berdakwahan turun berdekung kumaha gitu. Sampai itu pangmulia munazalami pangjelas-jelasnya penjelasannya. Tapi kalau wa in kana kabura alaika iraduhu apabila kamu merasa berat karena mereka membangkang berpaling darimu Muhammad fa in istata'ta an tabtaghiya nafaqan fil ardi aw sulaman bisama mun kongang ma anjeun nepi ka hayang nobros bumi hayang nanjurkeun naon taraje ka langit patak tiabung bi ayat pikeun pamer ayat-ayat Allah tah gitu jika tuh Gusti tinggalikeun abdi teh nobros bumi gitu tah naik ka langit ka arah di mana gitu surah Allah walau sya'allah la jama'ahum alal huda Muhammad seandainya Allah menghendaki malah mah kudu repot-repot ente kompak asup ka al-huda oke kalau sudah diganggu itu bagaimana? Pak asup karena hidayah. Para takunana minal jahil. Jadi Allah yang mengatur.
boga jasa ka Allah. Boga jasa di mana? Hukuman yang kehirup ke ayatna lagi ku Allah, bisa kitu lagi ku Allah, boga jasa naon. Ada. Nu kitu teh orang-orang munafik yamunnuna 'alaika an aslamu. Mereka merasa memberikan anugerah kepadamu Muhammad karena mereka Islam. Qul la tamunnu 'alayya islamakum. Katakan oleh Muhammad, jangan kamu merasa memberi anugerah kepadaku karena Islam kamu, jangan. Balillahu yamunnu 'alaikum an hadakum lil iman. Justru Allah yang memberikan anugerah kepadamu, memberi hidayah iman. Asa boga jasa ka Rasulullah, boga jasa ka Allah. Justru Allah nu boga jasa. Ayeuna jelema begitu teh asa abring-abringan demo jasa boga jasa ka Allah. Boga jasa ka Allah. Bari imana eta dalilna da eueuh kikituan zaman Nabi. Ada. Nabi ka di kelas-kelas, ieu maneh kelas maneh anu kelas batu disingkirkeun kelas batu. Baheula teu meunang dina Al-Qur'an. Boro-boro yang begitu. Boro-boro yang mukmin para santri yo. Pada teu milu demo ya santri, wah saya teh mah koroyo. Saya teh menaon di boyo. Boro-boro kieu jelas, bae teh jelas zaman mereka. Al-Quran sebenarnya mau ngobrolin Al-Quran. Ya ayyuhalladzina amanu idza darabtum fi sabilillah fatabayyanu. Wahai orang-orang yang beriman, apabila kamu bepergian fi sabilillah fatabayyanu, hati-hati, harus hati-hati. Yo mah berperang jeung Rasulullah lain nengok ka Jakarta lain. Perang lagi jeung Rasulullah. Perang jeung Rasulullah ini hati-hati. Wala taqulu liman alqa ilaikumus salam lasta mu'mina. Orang yang mengatakan salam kepadamu, jangan kamu kata-katain kamu bukan mukmin. Ada yang mengucapkan salam ke Anda lah dari mukmin. Tabtaguna aradal hayati dunya. Padahal target kamu hanya mencari bubuk dunia. Yang berlima kubur. Alimanya makatul mukmin kan bisa berlima. Itu targetnya kan yang jadi bupati, yang jadi presiden, yang jadi imam, yang jadi naon lah gitu. Yang popularitas. Kadzalika kuntum min qablu, itu kan ente ke lama gitu sarua preman, jadi gitu kan gitu. Ayeuna dijebak teh pada tempat takwaan kan gitu. Kadzalika kuntum min qablu. Aya dina Quran teh ye nilai-nilai anu kudu dicekom terus nanti lah kabawa ku sakaba-kaba kairin ku ciki kade bau nya. Kairin ku ciki kabawa ku sakaba-kaba. Teu pantes santri sukamana make pipilueun jeung anu teu menapak ilmuna kana Al-Qur'an sareng As-Sunnah. Kana nilai-nilai Islam nantun membawa hamiyatul jahiliyah, gengsi jahiliyah. Dina Al-Quran orang nafsu itu gengsi jahiliyah, kesombongan jahiliyah disebut hamiyatul jahiliyah. Ija'alal ladzina kafaru fi qulubihimul hamiyatal jahiliyah. Orang yang wah itu hamiyatul jahiliyah. Fa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa ala mu'minin wa azamahum kalimatat taqwa. Sementara Rasul dan mukminin mah tenang. Eta teh waktu Rasulullah SAW di Madinah ka Mekah bade hajian. Coba di Mekah ka Madinah teh di Sulaiman kata si Malaya lain. Itu lain di Bandung ke Jakarta, lain di Jakarta ke Jogja. Corok lo teh Jakarta Surabaya. Oh, itu sekitar Jakarta 500 km. Bali lain tumpak Mercy hari teteh jalan lagi ke buku. Wah, nah hajakeun Rasulullah jeung para sahabat pada hajian ke Mekah. Datang ke Mekah dilarang goblok jangan mantap ka dieu coba kali itu mantap deui sama Madinah. Itu kalau Rasulullah wah tinggal di Bukhari leuwih ti kitu da bahasana ka Rasulullah.
macam-macam bahasa. Wah, luar biasa. Kasar nak Rasulullah. Tapi coba orang teliti di Bukhari, ayat satu kata kata Rasulullah meladeni kekasaran mereka. Ayat sekejap-kejap kasar. Para sahabat mah termasuk harus sabaran pisan ke Abu Bakar terhadap meletup mengesan. Abu Bakar khusus berhati. Kenyataan kacang silata mana itu? Begitu Abu Bakar kan gitu. Ya kan rata teh nama perempuannya Usalat Tamanat itu nama-nama perempuan. Pantes kacangan ya. Beda sok gitu mereka ada sok ingatan dan kacang silata selalu ada begitu. Itu. Abu Bakar cara biasa, kita bakat luar biasa, aminatul jahiliyah, arogansi jahiliyah di sana luar biasa. Tapi fa'anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa ala mu'min. Allah menurunkan ketenangannya kepada Rasul dan mukmin. Tenang. Itu jadi ayunan buru-buru ceroboh, itu mah jahiliyah itu. Tak ulah. Tak halus begitu kata halus. Ini apa? Mun bapak anjeun itu becaan. Bisa ayah, mang anjeun gitu becaan, mang lain dan gitu disantai. Becaan. Mun penasaran sumping ka Pak Aceh, gitu kan. Penjelasan anak Pak Aceh. Karena segitu harus. Ada. Bisi ya begitu. Lebar Islam tadi goreng belut nanti begitu patung. Kan bisa dilatih supaya cipta Islam teh indah. Indah kan cek mukmin, cek mukmin mah indah. Tapi cek non muslim. Promosi bisa dilatih promosi agama. Nah, ketika dulu indah. Litakuna kalimatullahi ya supaya kalimat Allah, konsep Allah, agama Allah adalah agama yang paling bermartabat. Mulia itu paling bermartabat. Tinggal bermartabat dari agama ecek-ecek. Dan ada agama kriip aku lagi, dan agama barangasan lagi. Tapi agama yang itu. Jadi Bapak berupaya menjelaskan supaya karena sekarang banyak berseliweran berita-berita yang waduh luar biasa bahayanya. Kalau kamu bodoh, kalau kamu tidak tahu Islam itu bagaimana, itu makanya perdalamlah agama di sini sebetul-betulnya supaya tidak tertipu, supaya tidak menganggap batu-batu sebagai mutiara. Menawar batu mang, itu mah harus mutiara. Lantaran anjing sarapa. Nah, selagi anjing can bisa di dia ulah kata luarnya bisikan itu beli itu. Dan lamun kira-kira keluar wae atau saya cekongan lah. Tuh di tunah gitu, baca nah gitu. Terus saya sakit lah. Taklid buta wae terus apa ya. Nah, gitu obrolan priyogi dirugikan kepada santri. Mudah-mudahan kurang salam ayat Nabi bimbingan salam lindungan Allah Subhanahu wa taala diberi kekuatan oleh Allah untuk melaksanakan nilai-nilai yang sesuai dengan ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kurang dan lebihnya Bapak mohon maaf. Ada wa iyyakum warahmatullah. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami mengucapkan terima kasih kepada Bapak Haji Abdul Masjid yang telah menyampaikan usianya. Mudah-mudahan kita semua dapat mengambil pelajaran dari apa yang telah beliau sampaikan. Baiklah, hadirin yang berbahagia, tetap tenang karena acara belum selesai.
beranjak kepada acara selanjutnya. Sehingga kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang pada kesempatan kali ini akan dipimpin oleh Bapak Kiai Aminuddin Kisahir. Kepada yang disilakan. Alhamdulillah, alhamdulillah, ni'amahu wa ibadihi nasihat. Ya Rabbana alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna maghfirataka awsa'u min dhunubina wa inna rahmataka arja min a'malina. Allahumma rahmataka narju inna ila nufusina qurrat a'in wa aslih lana syu'unana kullaha la ilaha illa anta. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wal 'amala alladhi yuballighuna hubbaka. Allahumma ij'al hubbaka Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wal 'amala alladhi yuballighuna hubbaka. Allahumma ij'al hubbaka Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal 'afa wal ghina. Allahumma hdina li ahsanil akhlaq la yahdi li ahsaniha illa anta. Wasrif 'anna as-sayyi'ata la yasrif 'anna as-sayyi'ata illa anta. Allahumma habib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih lana al-kufra wal fusqa wal 'isyan waj'alna minal rasyidin waj'alna minal rasyidin waj'alna minal rasyidin. Allahumma hdina wa saddidna Allahumma hdina wa saddidna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa nasallallahu al-fatiha. Sebelum santri kita satu berada, dahulu guru-guru kita untuk meninggalkan video pertama. Tapi jangan dulu beranjak sampai kita santri putri.